Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin sahibil mu'jizatil bahirah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin sahibis syafaatil azimah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin sahibid daulatil fahirah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika nabil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma sholli ala nuril anwar wa sirril asrar wa tiryakil agyan wa miftahi wabil yasar sayyidina Muhammadinil muhtar wa alihil adhar wa ashabihil ahyan adada ni'amillah wa ibdawli. Amma ba'du. Ba'da salam pribados ngawakilan ti sadayana kanggo manjatkeun puja sareng puji ka Allah Subhanahu wa taala. Shalawat sareng salam muga dilimpahkeun ka baginda Allah Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam sarta keluarga sahabat tabi'in sadayana. Al mukarramun para sesepuh, para ustad, para ajengan. Wabil khusus kasepuhan setempat nuku pribados dipihormat. Kehilap bapak aparat pemerintahan anu ku pribados dipihormat. Ibu bapak sepuh anu sami nuku pribados dipihormat. Kehilap para panitia acara peringatan Maulid Nabi nuku pribados dipihormat. Alhamdulillah dina waktos ieu urang sadayana tiasa kempel ngariung dina acara syukuran, dina acara tolab ilmu, dina acara ngahirup-hirup sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dina acara micin kabodohan diri, dina acara memperingati jeung ngagungkeun Maulid Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadirin sadayana, pribados moal nyarioskeun masalah kisah lahir Nabi, mung bade nyarioskeun ajaran Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam supaya ngaosna singkat, padat, tepat, manfaat, ilmuna kacana kuih ku masing-masing. Amin ya rabbal alamin. Hadirin sadana, di antawisna kehebatan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anjeuna gaduh anak buah, generasi penerus anu meneruskan dakwah Nabi, meneruskan perjuangan Nabi, meneruskan syariat Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam anu menyebarluaskan eta ajaran Nabi Muhammad SAW disebarluaskan ku pengikut-pengikutna anu jadi raja ulama, nu jadi raja wali, kebetulan namanya sama Muhammad. Ta abdi ayeuna bade nyarioskeun heula kehebatan, keagungan nama Muhammad. Kahiji ceuk Allah Subhanahu wa taala, bismillahirrahmanirrahim, wa rafa'na laka dzikra. Rafa'na wa rafa'na kami nu maha agung geus ngangkatkeun laka ka anjeun Muhammad dzikra ngaran anjeun. Ceuk Allah namamu ku angkat tinggi-tinggi. Ceuk Allah wa rafa'na kami nu maha tinggi, kami nu maha agung geus ngangkatkeun laka ka anjeun Muhammad dzikra ngaran anjeun. Kami nu maha agung geus ngangkatkeun namamu tinggi sekali. Kumaha carana Allah ngangkatkeun ngaran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Carana nyaeta idza dzukira ismi dzukira ismuka ma'i. Kalau namaku disebut, namamu harus disebut. Namaku dibaca, namamu harus dibaca. Ngaran aing disebut, ngaran anjeun kudu disebut. Namaku dibaca, namamu tidak dibaca, teu sah ibadahna. Jadi kehebatan ngaran Nabi besar Muhammad SAW, namanya harus bergandengan dengan nama Allah, namanya harus berdampingan dengan Sang Pencipta. Teu sah ibadah Nabi Muhammad disebut ngaranna, sanajan ngaran Allah dibaca. Ayeuna urang contohkeun ibu bapak, abdi nyaritakeun keagungan nama.
belum jasad, derajat, pangkat dan kedudukan Nabi Muhammad. Ieu mah ngaranna heula geus diangkatkeun ku Allah tinggi sekali. Di mana namaku dibaca, namamu harus dibaca. Lamun ngaran aing disebut cek Allah, ngaran anjeun kudu disebut. Hai Muhammad, namaku disebut, namamu harus disebut. Namaku dibaca, namamu harus dibaca. Harus berdegantengan dengan namaku. Lamun teu dibaca ngaran Nabi Muhammad SAW, teu sah ibadahna sanajan ngaran Allah disebut. Contoh dina adab, dina qomat, dina salat, khutbah Jumat, kahiji adat. Sanajan suarana bagus, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, tong dibaca adana teu sah. Ngaran Nabi Muhammad teu disebut. Kadua, dina salat atahiyat Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad tong dibaca teu sah salatna. Yang ketiga khutbah Jumat rukunna aya 5. Hiji alhamdulillah, kadua maca shalawat ka Nabi, tilu wasiat takwa, keempat membaca satu ayat daripada Al-Quran, nu kalima ngaduakeun muslimin muslimat. Rukun khutbah Jumat aya 5. Anu kadua sholawat kepada Nabi. Sholawat ke Nabi tong dibaca teu sah khutbahna, batal Jumatanana. Jumatanana batal. Kenapa? Karena khutbah Jumatnya batal. Kenapa khutbah Jumat batal? Ngaran Nabi Muhammad teu disebut. Hebat, luar biasa. Namanya harus bergandengan dengan Sang Pencipta. Ngan hiji-hijina Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anu katilu kupingkeun kahiji adan, kadua salat, katilu dina khutbah Jumat, kaopat aya orang kafir rek asup Islam. Catet ibu, mun teu dicatet direkam. Ieu mah fardhu ain, wajib nyahoana. Orang kafir asup Islam. Kedua nyebut kafir ge nya, hese nyebut non muslimah, hese nyebut non muslimah, hese Indonesia mah alalieur. Ngaran non muslim di omong-omong geus we lah. Dan tenyinggung ieu, nu penting mah saling kasih sayang. Nyebutkeun kafir teh lain benci, itu mah ajaran Allah, kudu kitu ngomongna. Bahwa jalmi anu nutupi nikmat Allah eta teh kafir ngaranna. Nikmat Allah ditutupan kafir, bahasa Arabna teh kafaro geus. Aya kafir asup Islam, datang ka dieu ka Pak Ustad. Cek orang kafir teh, punten Bapak, saya orang Kristen mau masuk Islam, harus bagaimana? Bapak, saya orang Hindu, saya orang Buddha mau masuk Islam, harus bagaimana? Oh begini, ikuti saya ya. Asyhadu alla ilaha illallah, asyhadu alla ilaha illallah. Aku bersaksi sesungguhnya tiada Tuhan selain Allah. Cukup sudah, betul sah Islamna. Sababu asyhadu anna Muhammadar Rasulullah teu dibaca kehebatan nama Muhammad harus bergandengan dengan nama Allah. Kehebatan nama Nabi Muhammad harus berdampingan dengan nama Allah. Lamun dibaca ngaran Allah, ngaran Nabi Muhammad teu dibaca, henteu sah Islamna, henteu sah salatna, henteu sah adana. Itu baru nama. Nu kadua, kehebatan nama Nabi Muhammad SAW bisa dipakai jampe, obat, ruqyah. Contoh, bisi di dieu aya nu dipacok orai Gebuk Brahma, diseureut kala, diteluh, diwarejit, diguna-guna, diganggaung, disantet. Obatnya sama dengan istri yang mendarah. Aya istri ngadarah disebutna istihadah, head lain, nipas lain, wajib sholat. Dan istihadah mah darah penyakit, wajib sholat, wajib puasa. Sanajan keluar darah bukan head. Istihadah ngaranna ceuk bahasa urangna ngadarah. Lamun aya istri ngadarah, geus ka dokter mana can cager wae, geus ubar naon can cager wae, geus ka bidan mana can cager wae, ka apotek geus meuli obat ngadarah tapi can cager wae. Catet obatna, catet jampena, catet doana. Bisi ibu boga tetangga, boga incu, boga adi, boga dulur, hayang boga penyakit ngadarah, ayeuna teu hadir, pang nuliskeun ngaranna.
pangnuliskeun jampena kieu obat anu dipacok oray, obat nu diseureut kala, obat anu ngadarah, obat budak disunatan merjel we getih anu muntah darah. Lamun aya jalmi muntah darah haik aya buntelan rambut eta bahaya, disebutna teluh beraja 2 hari tidak diobati tewas dah. Teluh beraja mah sadis, hargana jutaan rupiah, ngabunuh jelema dengan cara menyuruh jin, menyuruh setan. Itu teluh beraja. Cirina lamun muntah darah aya buntelan rambut, buru-buru nengan daun seureuh jaluna. Ibu terang daun seureuh jaluna. Ari jelema jaluna. Ari jelema jaluna namanya. Oh, daun seureuh jaluna. Tah obat anu disusuk supaya leungit susukna ulah kabah maot susuk. Baheula abdi ijazah susuk. Baheula di guru di Mbah Muhyiddin Panguragan Cirebon, di Ang Muhyiddin Jamudi Cianjur, di Mbah Muhyiddin eta ijazah susuk sareng di Abu Yahya Hasan Amin Pandeglang. Ceuk Abu Yahya Hasan Amin ilmu susuk nu geus diajarkeun stop tong diijazahkeun teu tanggung jawab dunia akhirat, bahaya hese sakarat. Jangan ngaluarkeun susuk teh daun sirih ditapalkeun kita baca ayat kursi 170 kali. Duh loba teuing nya teuing banyak hayang 3 kali mah hese daun seureuh jauh kitukeun awewe disusuk ku emas ku inten wios, ku emas ku inten ku berlian wios di Cirebon di Banten teh seureuh disusuk komo bangsa artis wios, tapi resiko hese sakarat. Lalaki mah ulah ku emas disusukna ulah ku inten ulah ku berlian disusukna mending ku lingis itu atawa ku ieu ku pahat di Karawang di Johar datang di aki-aki mau pedang nu panjang samurai umur 70 tahun jawara gini aya naon ki wauh jeung aki itu wauh di mana kakak panggil ye pira aku teu wauh ye di Johar Karawang babaturan teh babaturanan sih teh babaturan ngarampok lain babaturan pira aku ajengan ti wauh jeung aki aya dipikir itu bener jawara ti rengkas bitu aya naon datang ka dieu ke eno ajengan aki hayang dilaan susuk yeuh aya 15 hijina teh 300.000 baheula teh aki loba ting susuk teh ajengan na bujur aya 2 tadi yeuh eta disusuk na bujur jang naon ki tong loba omong kumaha aing we geus pokona aya hayang dilaan susuk teh ibu kenging disungan hese sakarat yang bisi hayang hek wae komo bangsa gitu mah hayang teh teurak dibacok hayang teh teurak ditembak pan seueuh disusuk eta teh hese sakaratna meunang lama meunang sakarat hese wayahna keadilaan meh maot kudu tobat da eta mah benten atuh ilmuna abdi panijajah tahun 97 dilaanan ku abdi tah eta teh ngalaana ku daun seureuh bisi aya istri ngadarah budak disunatan merjel darahna atawa muntah darah atawa tina irung keluar darah beureuh hari hejo mah tong diubahna gede hejo mah batur teu bukaeun kitu keluar darah muntah darah eta teh yang penutup jalan darah adalah tulis nama Muhammad opat jajar meser Paron di toko minyak wangi kuping gede mah cek ulama lain cek dukun cek ulama kitabna syarah burdah ati kamari zarah ti maqam sahibul burdah Imam Muhammad Busiri di Alexandria di Iskandaria Mesir. Imam Abu Hasan Sadili gaduh murid Imam Abu Abbas Mirsi, Imam Abdul Abbas Mirsi gaduh murid Imam Yaqutil Arsi, Imam Yaqutil Arsi gaduh murid Imam Ibnu Athaillah As-Sakandari, Imam Ibnu Athaillah As-Sakandari gaduh murid Imam Muhammad Samsuddin Al-Hanafi, Imam Muhammad Samsuddin Al-Hanafi murid kelima dari Raja Wali Imam Abu Hasan Sadili nyarios hai jamaah urang ka laut jeung aing hayu kabeh ngabring ka sisi laut bade naon mama urang wukuf di Arfah sakedeung deui ieu wukuf di Arfah jamaah haji geus tareh wukuf di Arfah mama ti dieu ti Mesir ka Mekah 2 minggu naik kapal cai pira aku sakedeung deui wukuf di Arafah moal kaburu tong loba omong pereupeun mata socana dipeuremkeun bismillahirrahmanirrahim hayu lempang jalan kaki di atas air ngapak sancang berjamaah ngabring nepikeun ka Jeddah di Mesir lempang di atas air sampai ke Jeddah hebat luar biasa naik teu percaya kumaha kejadianana nyata
Imam Muhammad Samsuddin Al-Hanafi, rajana ulama di Mesir, murid kelima dari Imam Abu Hasan Syadili. Tah aya nu ngarang Burdah ngaranna Imam Muhammad Busiri, sholawatnya terkenal, Maulaya sholli wa sallim daiman abada. Dina kitab syarah Burdah aya kehebatan nama Muhammad, tulis 4 jajar, taluh warjid guna-guna ganggaung jeung santet, diusir ku Allah, dikeluarkan dari badan. Nulisna kieu meser Japaron di pasar Rebo aya, di pasar Jumat di tukang minyak wanginya ya. Japaron teh seperti obat merah, berarti nulis wafat, nulis isi, meser sagram paling ge 5.000 rupiah, ditulis make tinta, make pena kita dicocokeun nulis nah ngaran Muhammad dipotong-potong. Pani teh keur nyaritakeun keagungan ngaran belum derajatnya ke heula. Aya nu ngahina ka Muhammad itu hukumnya murtad. Kitabna tafsir sawi. Mata emang ngaranna geus agung ya. Tulis mim ha mim dal Muhammad dipotong-potong. Ibu jangan obatkan darah ya. Tulis di kertas mim ha mim dal Muhammad. Mim ha mim dal Muhammad apa jajarnya? Muhammad. Anjlomkeun cai. Geus dianjlomkeun kieu ngomongna. Ya Allah, ka Allah mentana. Ya Allah, abdi nyuhunkeun kaberkahan ngaran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Al-Fatihah, Fatihah 3 kali, namanya sholawat 3. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Eutkeun biasana nu ngadarah di stop ku Allah darahna moal keluar, lamun muntah darah di stop darahna, lamun nu sariawan di stop. Anu aneh mah budak disunatan getihna merejel wae, geus make betadin, geus make sulfa, geus make obat merah, tetep merejel wae, mencemaskan, inungna geus deg-degan. Ieu budak beak darahna ieu, nginum cai eta biasana di stop ku Allah, jang nutup jalan darah. Anu aneh pisan mah nu dipacok Gibuk Brahma. Gibuk Brahma mah ibu teu kaciri. Mun keur ngoret, keur ngarit, keur ngalarumput kigituan teu kaciri. Lamun macok kana ieu 1 hari tidak diobati tak kadieu tah peurahna teh teh hideung dada teh. Peurahna teh dimatikeun ku Allah. Gibuk Brahma orai piton, orai weling sami jeung Gibuk Brahma. Lamun ngaeut eta cai, biasana si peurah teh keluar merejel jiga aya nu ngadorong eta. Jiga aya nu ngadorong titiru keluar peurahna. Lain keampuhan doa orang sanes mujarabna, doa orang sanes kehebatan nama Nabi Muhammad yang sudah diistimewakan oleh Allah. Wa rafa'na laka dzikrak, kami nu agung geus ngangkatkeun ngaran anjeun Muhammad, ngaran anjeun direndam di air, baca sholawat 3 kali, Fatihah 3 kali, minta ke Allah anu ngadarah sok eureun, anu muntah darah eureun, anu dipacok orangnya peureuh bisa ularnya keluar jika anu ngadorong. Jadi lamun anu dipacok orai entong nurutan urang Cianting. Urang Cianting mah diabdi lamun dipacok orai di talian. Mun dipacok indung suku talian bitis. Dipacok bitis talian ping-ping. Dipacok ping-ping talian beteung. Lamun dipacok huluna tah nalianna teh dina beuheungna. Makin tambang di talian kuduaan di batok cina ningoel jelma tuh modal ku tali kehead sih mah hujan bisa merembet cina yang mau di talian mau dipacok ieu talian di dia mau dipacok di dia talian ieu na ameh si peurah si bisa ulah teh moal merembet ka dieu aya dipacok ieu na mah eueuh deui jang nalianana dina irung moal beneran paling di dia. Astagfirullahaladzim. Tah kehebatan nama Muhammad kahiji harus bergandengan dengan nama Allah, teu meunang dipisah-pisah. Yang kedua namanya sudah mujarab, lamun direndam dicai luntur ngahiji dieueut bisa ular racun serangga taluh warjit guna-guna ganggaung santet jeung sihir dikeluarkan ku Allah dengan izin Allah berkah nama Muhammad. 2. Yang ketiga teu meunang nyebut ya Muhammad. Tafsir sawi surat An-Nur mangga, kitab Bidaul Masajid mangga, sareng kitab Wazinatul Asrar teu meunang nyebut ya Muhammad, kudu ya Sayyidina Muhammad, ya Rasulullah,
ya Nabi Allah, hei Nabi Muhammad, hei Gusti Muhammad, hei Rasulullah, hei Nabi Allah, kudu make kesopanan sariti. Temenang telah berkata Muhammad. Muhammad mana? Di peleret tukang peuyeum ngaran Muhammad loba. Tadi benua aya tukang channel Muhammad. Muhammad nu mana? Ieu mah seorang nabi dan rasul namanya Muhammad. Tolong pakai sopan santun. Presiden ye kudu make bapak, presiden kudu make presiden, kudu ke bapak. Telah berkata Bapak Presiden Jokowi, telah berkata Bapak Jokowi, make sopan santun sareutik. Presiden ya mau disebutnya telah berkata Jokowi teu sopan presiden. Komo lamun Rasulullah telah berkata Muhammad. Cek tafsir sawi manis tahopa bijana bin Nabi sallallahu bahwa kafirun mal'unun fid dunya wal akhirah. Barang siapa menganggap remeh kepada Nabi Muhammad sallallahu maka dia kafir, mal'unun dilaknat fid dunya wal akhirah. Kamu aya jelema ngomong saha nu ngahina pamajikan aing dibaca ku aing, saha nu ngahina bapak aing dibaca ku aing, saha nu ngahina keluarga aing dibaca ku aing, tapi aya nu ngahina Nabi Muhammad tenyebut dibaca ku aing. Eueuh imanan, mana muludan tiap tahun, mana penghormatanmu, mana pembelaanmu terhadap Nabi Muhammad SAW. Perih hate lamun Nabi Muhammad dihina. Orang Perancis, dua orang kakak beradik. Ieu surat kabar gambar Nabi Muhammad dikartunkan. Ieu geus kurang ajar keterlaluan, dikartunkan ditulis Muhammad make bom di dieu. Muhammad teroris ditulis deui. Ieu budak awewe nonton reho dicekelan ditulis Muhammad, ieu ditulis Aisyah. Dihina Nabi Muhammad di koran, surat kabar disebarluaskan di Perancis, kakak beradik beli senjata, 2 senjata langsung menyerang 11 orang dibunuh kabeh. Mujahid besar cek raja Prancis ini harus dihukum mati. Paduli teuing aing dihukum mati gitu. Penting aing bisa ngabunuh jelema nu ngahina Nabi Muhammad SAW karena sudah 3 kali keterlaluan. Tuh di Prancis aya pejuang mujahid besar. Di urang mah teu bisa kitu dan negara ge Pancasila, HAM, hak asasi manusia harus ditegakkan. Bener. Orang Islam jangan dihina, Nabi Muhammad jangan dihina, Quran jangan dihina, ulama jangan dihina. Teu meunang ngahina saha tuh. Lamun nu ngahina teh tetep melanggar peraturan. Tapi kunaon Nabi Muhammad dihina henteu ditangkep? Kenapa Quran dihina henteu ditangkep? Akhirna rakyat demo, riweuh-riweuh keneh. Lamun ditegakkan hukum insyaallah Bapak Ibu sadayana, aya nu ngahina adan, aya nu ngahina cadar, aya nu ngahina jilbab, aya nu ngahina Rasulullah. Lamun cepat dihukum, diproses, insya Allah bakal moal aya gejolak. Ieu mah sok dingkeng-kengnya tuh. Sok kalakuan riweuh. Alhamdulillah di urang mah eueuh nu ngahinanya si ulah aya nu ngahina Nabi Muhammad SAW. Ulah di urang mah murtad. Mana contoh ngahina Nabi Muhammad SAW? Nabi Muhammad SAW disebut borangan. Nabi Muhammad penakut. Di Mekah hijrah ke Madinah takut dibunuh. Ulah nyebut penakut itu bela diri kudu. Alhamdulillah cekap nama Muhammad yang pertama kudu ngareneng jeung ngaran Allah, nu kadua tiasa dia ngelanong, nu katiga teu meunang nyebut ya Muhammad. Eta mah Allah jeung Jibril. Cek Allah ya Muhammad, hei Muhammad. Cek Jibril ya Muhammad, hei Muhammad. Cek Jibril, cek urang mah ya Rasulullah, ya Nabi Allah, ya Habib Allah, ya Sayyidina Muhammad. Kedah ngangge pangkat seperti ka presiden, ya Bapak Presiden, hei Bapak Jokowi, hei Presiden Jokowi. Kudu kitu. Komo ka Rasulullah mah alhamdulillah cekap. Yang terakhir Nabi Muhammad SAW gaduh anak buah yang meneruskan perjuangannya, yang jadi raja wali, jadi raja ulama, namanya sama Muhammad. Urang sebatkeun ngaranna jeung urang caritakeun pelajaranana supaya ibu jeung bapak uwih nyanak ilmu nu manfaat. Kahiji raja-raja ulama ngaranna Muhammad, ngikuti nama Muhammad. Kahiji Imam Syafi'i, rajana ulama dipuji ku Nabi sebelum lahir. Ngaran Imam Syafi'i adalah Muhammad bin Idris
Asy-Syafi'i. Bapakna Idris gaduh putra di ngaranan Muhammad jadi Imam Syafi'i. Mungkin urang caritakeun ilmuna. Kadua rajana wali dina bab hadis. Pangluhurna hadis Imam Bukhari. Ngaran Imam Bukhari ngaranna Muhammad bin Ismail Al-Bukhari. Makamna di Samarkand, jajahan Rusia, Uni Soviet. Abdi pernah ke jajahan Rusia ke Uni Soviet. Ka Imam Bukhari sareng Imam Muhammad Naqsyabandi. Imam Bukhari teh makamna di jajahan Rusia di kota Samarkand. Tah ngaran asina Muhammad bin Ismail Al-Bukhari. Imam Syafi'i makamna di Mesir ngaranna Muhammad bin Idris. Nu katilu Imam Ghazali pangluhurna wali, pangkatnya cuma satu, Hujjatul Islam Imam Ghazali, ngaran asina Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali. Makamna di kota Atus, Iran. Abdi pernah jarah ke Imam Ghazali di kota Atus, Iran. Yang keempat Imam Faqih Muqaddam, Rajana para Habib, Guruna Asgab, Guruna Al-Idrus, Guruna Al-Haddad, Guruna Al-Atos, ngaranna Imam Faqih Muqaddam Muhammad bin Ali Ba'alawi di kota Tarim, Hadramaut. Alhamdulillah abdi kantos sejarah. Yang kelima, Tarekat Qadiriyah dan Naqsyabandiyah paling terkenal dipimpin oleh Syekh Abdul Qadir Jailani di Baghdad. Abdi kantos sejarah ka Syekh Abdul Qadir di Baghdad. Ngaranna Syekh Abdul Qadir, tarekatnya Qadiriyah. Naqsyabandiyah, ngaran tarekatna Naqsyabandiyah, ngaran imam besarnya Muhammad Bahauddin Naqsyabandi. Makamna di kota Bukhara, jajahan Rusia. Abdi kantos sejarah ka Imam Naqsyabandi, ngaranna Muhammad bin Muhammad Bahauddin Naqsyabandi. Mana kesaktianna? Kayak heula urang caritakeun ngaran Muhammad, pan ieu keur nyaritakeun kehebatan nama. Sugan we ibu boga incu ngaran Muhammad. Keunggulannya luar biasa. Mungkin ulang bahas kagenep kehebatan ngaran Muhammad anu ngarang Dalail Khairat ngaranna Imam Muhammad bin Sulaiman Al-Jazuli. Makamna di Maroko. Abdi zarah ka makam Imam Muhammad bin Sulaiman Jazuli, pengarang Dalail Khairat. Anu katujuh nu ngarang Burdah Raja Wali ngaranna Imam Muhammad Busiri. Nu ngarang Iqna Mughnil Muhtad ngaranna Imam Muhammad Khatib Sarbini. Imam Khatib Sarbini nyarios, wallahi mahamamtu makruh qad, demi Allah aing can pernah mige makruh 40 tahun. Ketika anakna nu leutik sakarat dicengcerikan ku sarea indungna, nekna, ibina carurik jeung Imam Khatib Sarbini, kunaon ieu gandeng carurik? Mama ieu budak keur sakarat jeung Imam Khatib Sarbini, bieu malaikat Ajrail bebeja ka kaula. Kaula moal waka nyabut nyawa anak maneh engke umurna geus 40 tahun. Kaula moal waka nyabut nyawa anak maneh engke umurna geus 40 tahun. Ajrail bebeja, kaula moal waka nyabut nyawa anak maneh tong kanjing cerikeun da moal ka maot. Ajrail bebeja. Ibu-ibu urang dieu mending dibejaan ku Ajrail pencabut nyawa mending henteu. Cik abdi mah mending henteu da. Heh, teu percaya mah. Mun dibejaan kieu kupingeun heureul ieu mah nya. Cek Ajrail teh malaikat pencabut nyawa. Ibu, abdi Ajrail enjing jam 7 ibu bakal dicabut nyawa ku abdi. Kudu protes. Punten Ajrail, abdi seueurkeun setoraneun kulkas motor pan teu meunang ka bawah maot hutang 1000 perak ka bawah maot kudu dibayar ku 600 salat nu diterima. Komongon puluhan juta hutang mah teh engel-engel bayar hutang. Mudah-mudahan anu hadir di tempat ieu ayeuna sing kabayar hutangna amin. Geus kabayar sing ulah ngieum deui. Tuh da naik da. Mun geus kabayar naik ngieum deui. Entou geus itu kejahatan hutang. Cek Rasulullah kejahatan, Rasul teh nyolatkeun mayit nu hutang. Tapi ge dosa metan bios ibu. Da cek urang cianting mah nu teu boga hutang mah hayam lain jelema. Aya rumah saeutik jelema keur boga hutang. Atuh bios ngantong ageung teuing. Jingke riweun ge bisi ka kacang mautnya. Tah ibu bapak, aya ngaran Muhammad terakhir aya ngaran Muhammad umurna geus 1200 tahun. Ayeuna hirup kene wali 1200 tahun umurna ayeuna aya kene. Siapa mereka? Siapa dia?
namina Imam Mahdi Muntador. Sakedap dilungsur ke alam dunia, ditugaskan ku Allah satu kali takbir 60.000 kafir anu meninggal dunia ngangse gembosna Imam Mahdi. Imam Mahdi Muntador masih hidup, umurnya sudah 1200 tahun. Diangkat ku Allah Nabi Isa di langit keempat, Imam Mahdi diangkat ke langit sami. Mantak temenang orang Islam menyebut hari wafat Nabi Isa temenang, mantak murtad. Biasanya udah sekolah naing kunaon teu sakola perek mah kunaon make perek pan beureum almanakna, kunaon make beureum almanakna pan hari wafat Nabi Isa murtad sia syahadat deui buru. Itu mah akidah Kristen, urang mah Islam, Nabi Isa masih hidup. Kenapa bilang hari wafat Nabi Isa? Kedua akidah batul. Urang mah boga tekad Nabi Isa hamba Allah, Rasul Allah masih hidup. Alhamdulillah diterangnya tah Imam Mahdi Muntador namanya Muhammad bin Hasan Askari bin Ali Al-Hadi bin Muhammad Jawad bin Ali Ridho bin Musa Al-Qadim bin Ja'far Sadiq bin Muhammad Bakir bin Ali Zainal Abidin bin Sayyidina Husain bin Ali bin Abi Thalib bin Fatimah Zahra binti Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Wa abdi di jarahan ye 12 imam di Irak jeung di Iran. Alhamdulillah kependak Nabi Muhammad gaduh putri Fatimah Zahra dikawin ku Sayyidina Ali. Sayyidina Ali mantu Nabi, Abu Bakar mertua, Umar mertua, Utsman menantu, Ali menantu, Abu Bakar Siddiq mati diracun, Sayyidina Umar mati ditusuk rek salat subuh, rek jadi imam di mihrab. Luar biasa kekasih Allah dibantai habis-habisan. Abu Bakar Siddiq maut diracun, daging domba make racun, diasungkeun punten ya Amirul Mukminin raja ieu abdi ticaroge abdi piurangan nganterkeun daging domba. Oh nuhun ibu ticaroge abdi diasakan di imam. Astagfirullahaladzim, racun mau asal ya tekung silami maut diganti ku Sayyidina Umar naik sholat subuh jadi imam di mihrab tempat imam naik sholat subuh cek Sayyidina Umar sawu sufakum bereskan jajaran. Si Abu Luluh datang mau pisau beracun. Raja Mukminin saya di mana saya nangtung di sop awal sop kedua dan dikali-kali keharap imam apa ya tekan nyahoan pas keharap ditusuk mimiti bujalna dicabut tusuk 3 kali nusuk terkapar berlumuran darah. Jongjon anu sholat subuh, jongjon anu ditusuk cek Sayyidina Umar afikum Abdurrahman bin Auf. Aya Abdurrahman bin Auf teu aya Gusti ditukang takodam ke depan imaman ye kaula moal bisa sholat ieu darah unggul geus beres sholat digotong geus digotong ka bumina cek Sayyidina Umar suku kaula ka kiblatkeun ieu ganyel ku bantal badai naon Gusti Umar rek salat subuh. Oh berlumuran darah salat subuh lah hero bimana salatahu jelema nu teu salat tidak ada kebaikan. Kajen ting berlumuran darah masih aya otak aya akal wajib salat bae nang karak begitu geus salat saha nu nusuk si Abu Lulu. Gusti alhamdulillah aku ditusuk oleh orang yang tak pernah sujud kepada Allah. Maut Sayyidina Umar diganti ku Sayyidina Utsman jadi raja keur maca Quran. Abdi ningali Quran asli tulisan tangan Sayyidina Utsman di Uzbekistan di museum 1 meter dina kulit kayu di maca Quran bari sila dicekel Quranna didobrak pintuna direjeng disembelih Sayyidina Utsman muncak darahna pas kana ayat fasayakfikahumullah wa huwa samiul alim digesel-gesel direjeng Allahumma ijma' ummat Muhammad ya Allah kumpulkan umat Muhammad maut dipencit ke baca Quran. Sayyidina Utsman diganti ku Sayyidina Ali pada salat subuh keluar di pintu dapur abdi zarah ka rumah Sayyidina Ali di Kufah di Irak. Begitu keluar di pintu dapur reka masjid kira-kira 150 meter rek salat subuh dibuka pantokna si Abdurrahman bin Muljam nyekelan pedang beracun keur nyumput. Begitu keluar langsung dibacok tarangna Sayyidina Ali langsung terkapar 3 hari kemudian meninggal dunia. Sayyidina Ali maut dibacok diganti ku putrana Sayyidina Hasan diracun ku potongan dibunuh diganti ku Sayyidina Husain dibunuh diganti ku Ali Zainal Abidin dibunuh diganti ku Imam Muhammad Bakir dibunuh diganti ku Imam Ja'far Shadiq dibunuh diganti ku Imam Musa Al-Qadim dipenjara di jero tanah sampai mati diganti ku Imam Ali Ridho dibunuh diganti ku Imam Muhammad Jawad dibunuh deui diganti ku Imam Ali Al-Hadi dibunuh deui diganti ku Imam Hasan Askari dibunuh nya sahiji
Imam Mahdi Muntador Muhammad bin Hasan Asy'ari diangkat ke langit ku Allah, sekarang masih hidup. Itu kekasih-kekasih Allah matinya didoli. Alhamdulillah orang terang sejarah itu mah dibunuh, orang menyerihun tuh nyerihun tuh Gusti kieu-kieu deui aing teh tuh Gusti hos atuh aing teh lah beunghar dibere ujian nyerihun tuh geus teu kuat komo lamun diancam batu kakara arateun geus tuh bebejana ge kana ditulis kitu teh naon status lu kitu teh untung gak dibete boga nu kitu teh SMS nu atul ting tuh aing teh euy bebejakan status ang Gusti jelema teh boga Allah sugan bebejakan Allah atuh. Alhamdulillah jadi terang ayeuna kupingkeun Imam Mahdi Muntador ngaranna Muhammad Cekap. Ayeuna urang nyarioskeun ilmuna kahiji Imam Syafi'i dikandung 4 tahun ku ibuna. Alamat 4 tahun henteu payah teu capek. Lamun di dieu aya istri hese ngalahirkeun wayahna tulis atawa dibaca kieu macana. Bisi aya istri hese ngalahirkeun geus diinfus geus make obat pelangsang can lahir wae baca tawasulna 3 kali macana kieu bari diusap ku anjeunna heng ku ibuna heng Hannah waladat Maryam waladat Isa hartosna Siti Hannah ngajuru Siti Maryam teu make paraji lancar. Maryam waladat Isa Siti Maryam ngajuru Nabi Isa ceuk mama sempur pleren ka murid-muridna lamun aya istri hese ngalahirkeun baca tawasul nu neme tawasul ka Siti Hannah teh enek Nabi Isa bakal kenging karamat Siti Hannah jeung Siti Maryam kenging mukjizat jeung sifat Nabi Isa bakal lancar ngalahirkeunana. Hannah waladat Maryam waladat Isa gitu. Jadi Siti Hannah hartina teh kieu Siti Hannah ngajuru Siti Maryam ngajuru Nabi Isa. Lamun ibu teh apaan ke di panitia tuh di ku abdi ditulis engke bapak-bapak kudu nyaho sababisi di dieu aya bapak-bapak hese ngalahirkeun aya lalaki nu hese ngalahirkeun aya anu loba ngadahar kacapi eta sakelese kacapi ning nek ngising teh ning begeg deui hese ngalahirkeun tah mungkin diserat. Imam Syafi'i pelajarna kieu kupingkeun sakedap ceuk Imam Syafi'i talabul ilmi afdalu min sholatin nafilah. Tah ye ilmuna pan abdi teh maksudnya tadi nyarios kieu abdi moal nyarioskeun kisah lahir Nabi rek caritakeun ilmuna Kangjeng Nabi nu dicana ku para ulama supaya ibu terang bapaknya ganjaranna teh fardu ain. Tak ayeuna mulai ilmuna catet atawa direkam kieu ceuk Imam Syafi'i ari tolab ilmu anu fardu ain anu wajib eta langkung sae tibatan salat sunat disyarah ku Syekh Abdul Wahab Syaroni dijelaskeun ku Imam Abu Dzar Ghifari jeung Imam Abu Hurairah radhiyallahu anhu kieu nyariosna babun minal ilmi nata'allamuhu ahabu ilaina min alfi raqatin tatawuan. Satu bab ilmu yang kami pelajari lebih kami cintai daripada sholat sunat 1000 rakaat. Coba rek hebat kumaha sholat sunat 1000 rakaat jeung tolab